rawa tah baraya tah rawa. Rawa tuh kali itu rawa. Sugan aya babonan di dia lumayan lah. Ah, bacet geus loba. Hayu gaskeun. Orang babat aya nama. Ka mana? Eh ka mana we? Pokona geus aya ieu mah nyantai, blut badag ba aya. Eta Mang Minur bawa mah. Mang Minur mah ulahnya. Cek Mang Minur oge okay. Cepatan cenah urang, urang buktikeun jeung geus aya nu kieu mah urang babat. Ade, tiga. Mang Dede, Mang Teteng. Spot. Wah, spot. Spot. Spot dia. Like a bird on a tree. Ah. Mantap. Suara layaan. I got ya tuh nggak bawa nama terjadi jadi nggak bancet aduh tuh dah bancet tuh obat tuh mantap nggak bawa nama tuh kejong-jongkan nggak bancet ya aya spotna oge ieu ieu tah lumayan balong leutik tadi hareup mang tuh anu geus deui persiapan ya Mang Ardi nuju ngala depan babon tadi dinya mah eta kuprak-kuprak dinya loba pisan tuh kita ngambar bus spotna baraya ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemadi. Hasil lahir. Nyalah lumayan sekieu oge. Tingukna dua. Kemana nu ieu teh? Tik ningali eta naon eta? Cik. Cik abiekeun. Mane ganjeng leungeun di. Anak ieu hasil bungulang. Cukup memuaskan bukem tak bajoleh lah canggel oke.